Elah jang. Nyalse ari usum hujan kieu mah nya. Teu bisa ka mana untung boga Avanza eta mah. Jejeh. Hujan mah gawe ge hoream nya. Matak lamun boga Avanza moal hoream gawe teh beuki sumanget deuleu jang. Margi jajan lagi 3 juta sakali jajan deuleu. Eta teh audio hungkul. Can aki teh heeh. Jang. Tuh tingali aya nu datang ka dieu. Teuing teuing saha. Aya semah rek kasbon juga da mah. Geus nyauh na beuh karasbon hayo. Subuh-subuh datang geus. Lamun subuh mah jam 4, jam 5, jam 1 peuting ka dieu. Rek reup aing teh rek sare. Cik Manawi nya kitu. Manawi di YouTube aya keneh nya kitu. Lain yang budak sia mah. Hayang eta sampurna mil minus cenah. Mintul, mintul. Heeh, jeung beli ikan ongkos sia eta mah lah. Lain kurang naon kana lauknya ah sia eta mah. Heeh, ari budak baslub deui, baslub. Basa kulub dengan dia. Heeh, alus kene baslub kamari mau dibere kroto budak. Bae da sangu teh sarua cenah. Heeh, teu kudu make deungeunna. Lain kuna naon cenah sepados biasa ti budak keneh masihan kroto teh. Ampe geus gede teh make kroto kabeh. Ya kabeh nepi ka kitu nya si eta nya. Si ayah. Coba. Ayo sana datang yo. Teuing ieu. Aduh. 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 Eta teh keupat sabriji teh. Ah, encep ari emak mah da aing geus kolot kieu mah eueuh keupat-keupat. Baheula we apal keupat teh keur di ISBI baheula. Ai mah angkatan saha? Angkatan si Erda baheula. Teuing angkatan udara sih mah meureun. Nya, teuing angkatan beban. Allahu Akbar kumaha mah. Heeh, si mah nu kitu nanya. Sampura mah teh datang ka dieu encep. Rek injem duit. Sanes encep. Ma teh ulah suudon kitu. Mama ayeuna geus tara nginjem-nginjem duit, ma teh tingali geus dijilbab. Geus dijilbab? Nya ma teh pan terkenal dina TikTok indungna si Nisa teh emak. Heeh, anu geuningan eta band kepret dengan Marawis, tak emak Marawis teh. Adina mah Uicih ieu teh terkenal emak teh. Aduh, astagfirullah. Ayo juga mah acah ya. Ai mah acah mah paraji, sobat emak baheula. Nya, ai mah acah mah jeung abdi bentena teh, ai mah acah mah masih keneh aya huntuan. Iya, ai mah tos metik tanpa gigi. Astagfirullahaladzim. Kumaha mah? Eta mah di jilbab. Eta teh jilbab naon teh? Aya motif kitu. Mega mendung pasti. Sanes mega mendung ieu teh taplak meja deuleu jang. Ieu urut kopi bahe maksudna teh. Urut tua Asep ngopi pake ngelap baheula. Lu elap dipake ieu. Tong sok kitu Encep. Kumaha ieu teh? Sumuhun mah mak teh ieu teh bade curhat ngeunaan si Abah. Nah kunaon si Abah? Nyeri mak teh. Nyeri hayang minta talak tilu mak teh. Nyeri nyeri moal bisa diisingkeun eta. Lain eta atuh. Heuh emak teh nyeri asa kumaha si abah teh geus kolot teh lain beuki getol usaha teh kalakah hees wae si abah. Udah geus kolot. Heuh geus kolot atuh minimal atunya usaha atuh ngebon nandur. Model Cep Epul. Daek ngebon Cep Epul mah nu dikoren teh lain jukul tapi orai si eta. Koren mah. Paingan jabrik je. Dorakati orai meureun. Ti kobra. Heeh. Heeh, matak mah hayang curhat teh eta pangnyanyikeun eta lah talak tilu sukan kadengeun ku si Abah. Suara emak, suara cepot teh kitu. Nyata nu batuk si Abah. Lain nu batuk mah nu ngibot teh mah. Siap ah, siap atuh laguna talak tilu mah. Nya eta teh lagu ti Burusut Bandung. Bungsu lain burusut. Nah kebina-bina teuing. Heeh, obong nini nini ye. Siap nyanyina resep keneh mah. Masih kena kadenge teu teu budeg teu. Masih Cep masih kadenge kumaha oge. Masih? Nya masih atuh mah ge. Sok atuh kitu mah nya. Sok kade Burusut Bungsu. Iya, Bungsu Bandung, lagu ti Bungsu Bandung. Nya eta lagu talak tilu geuningan. Heeh. Pek geura serahkeun talak tilu opat lima nu eta. Sok ka mana we. Sok ah siap ah. Laguna Bungsu Bandung khusus kangge emak yang tercinta. Emak anu kanyeri-nyerian ku abah. Margi si abahna bogoh ka batur. Si mana pewat atuh. Pingkeun mah rada fitness mah ngarah cangker. Sok nginum susu we ka itu teh. Apan boga mah ge susu tepung. Nah susu tepung kumaha? Tingali nu mah tepung kana tongong teh. Alah, siap ah, siap. Bungsu Bandung. Talak tilu. Asik, asik. Joget mah. Ya. Iyo joget betul. He. He. Sok bangun. Ese. Mana nyeri, nyeri, nyeri teuing. Ceurik ati ditamelakeun. Teu beunang ku disabaran. Aduh ala ieu tega teh teuing. Indit sore kurunyung geus subuh. Abdi tunduh mukakeun tulak. Batin nyeri, nyeri sorangan. Aduh ala ieu tega teh teuing. Nyeri, nyeri, nyeri moal beunang di kubaran. Kanjeng tutumpuran paeh ge teu panasaran. Mengpengora keneh mengpengkuran campatian. Pek geura serahkeun talak tilu sakalian. Henteu butuh lalaki curaling. Boga rasa da ieu aing. Henteu robah teu eling-eling. Aduh ala ieu tega teh teuing. Eta mah kawakilan Cep. Sok atuh joget mana? Sok. Magerek joget. Asik. Ah. Eh. Mana nyeri, nyeri, nyeri teuing. Ceurik ati ditamelakeun. Teu beunang ku disabaran. Aduh ala ieu tega teh teuing. Indit sore, indit sore, kurunyung geus tubuh. Abdi tuduh mukakeun tulak. Batin nyeri, nyeri sorangan. Aduh ala ieu tega teh teuing. Nyeri, nyeri. bisa da ieu aing teu robah teu eling-eling aduh ala ieu teka teh teuing nyeri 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 moal beunang di kubaran tutuburan bae geus teu panasaran meungpeung ora keneh meungpeung urang can batian bek geura serakeun talak tilu sakalian nyeri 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 moal beunang di kubaran baju tutumpuran bae geus teu panasaran meungpeung ora keneh meungpeung urang can batian bek geura serakeun talak tilu sakalian. Kudahan mah lincah keneh si emak masih keneh aya caian masih keneh cangker kolot kalapa kunaon ngejedog gue encep jeung kunaon itu bau hitutnya si emak enggak kentut wah hitutnya enggak kentut nah geuningan bau enggak kentut tapi enak calana. Da motah teuing jadi we kitu heeh.